Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala al-furqana musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Qur'anan Arabiyyan ghayra dhi 'iwajin maw'izatan wa dzikra lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya, urang teraskeun pembahasanana nyaeta dina ayat wa ajabu qaumuhu qala atuhajjuni al-ayat. Dina malam Ahad keur kamari tos disampaikeun bahwa ketika Nabiullah Ibrahim alaihi salam dipiwarang ku mamangna untuk menjualkan berhala-berhala atau nabi tapekongna, kemudian eta si tapekong tadi dibawa kemudian dina ngajual ke nana Nabi Ibrahim nyariosna saha nu rek meuli kana ieu barang anu teu mere manfaat jeung teu mere madarat. Atuh akhirna mah teu aya nu meuli. Kemudian dibawa eta si patung teh si berhala teh ka pinggir susukan. Begitu dibawa ka pinggir susukan, hulukna eta si berhala dijungkirkeun. Tah nginum ku dia cai, bisa teu dia nginum cenah kitu. Bari disengseureikeun eta si berhala teh ku Nabi Ibrahim alaihi salam. Sehingga eta masalah sampailah kana ciri-ciri kaumna. Maka turunlah ieu diriwayatkeun istilahna dicaritakeun ku Allah Subhanahu wa taala bagaimana respon eta si kaum Nabi Ibrahim alaihissalam teh. Wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Eta si kaum Nabi Ibrahim mendebat kana Nabi Ibrahim alaihissalam dina masalah kepercayaan jeung keimananan kana berhala jeung kana tepekong nu dijieun ku manehna. Begitu melihat jeung menyaksikan betapa Nabi Ibrahim eta nyeungseureikeun ngaremehkeun ngahinakeun kana berhala nu dianggap pangeran ku kaumna teh. Ceuk eta si kaumna, hai Ibrahim, maneh bakal menang musibah, maneh bakal menang cilaka kusabab maneh tos nyepelekeun makan meninggalkan kana eta berhala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahwa Nabi Ibrahim eta menjawab, qala saur Nabi Ibrahim atuhajjuni, apakah maraneh kabeh ngadebat ka kaula nyaeta fillahi dina masalah kewahdaniatan Allah, bahwa pangeran kaula, pangeran maraneh kabeh, pangeran seluruh alam semesta nu kasaksian ku maraneh kabeh adalah Allah Subhanahu wa taala. Zat nu esa, zat nu tunggal, nu teu aya sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa qad hadani wa qad hadan eta bacaanana. Tapi sebenarnya wa qad hadani anu sungguh-sungguh Allah Subhanahu wa taala tos masihan hidayah petunjuk ka kaula tentang kewahdaniatan Allah Subhanahu wa taala. Wala akhafu ma tusyrikuna bihi, jeung kaula sama sekali teu khawatir teu sieun terhadap apa yang kalian sekutukan nyaeta tina berhala-berhala tadi. Cek maraneh kabeh bahwa eta si berhala nu disengseureikeun ku kaula bakal mere musibah, bakal mere madarat, bakal ngabahayakeun, bakal mere cilaka. Moal kaula teu sieun sama sekali, sebab eta nu ngaran berhala nu disembah ku maraneh kabeh teu aya kemampuan terhadap sesuatu. Jangankan untuk memberikan madarat, jangankan untuk memberikan kemanfaatan, bahkan hanya sekedar untuk pindah dari satu tempat ke tempat yang lainnya, berhala yang kalian sembah sama sekali tidak mampu dan tidak bisa kalau tidak dipindahkan oleh kalian. Illa ayyasha'a rabbi syai'a, kecuali Allah Subhanahu wa taala pangeran kaula anu bisa mere bahaya, anu bisa mere manfaat sesuai anu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa taala.
Wasi'a rabbi kulla syai'in ilma. Pengetahuan Allah, ilmuna Allah sangat luas. Ya, luas ilmuna Allah tadi. Bahkan meliputi seluruh perkara. Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui seluruh apa yang ada, ya, baik yang terlihat ataupun yang tidak terlihat. Allah subhanahu wa ta'ala sangat mengetahui, sebab pengetahuan Allah meliputi segalanya. Pengetahuan manusia mah ngan saeutik. Pengetahuan manusia mah karena diberenya ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ari Allah mah lain ladang ngaji, Allah mah terang eta lain ladang neangan, tapi memang ku sifat ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, baik yang tersembunyi, baik yang jauh, yang dekat, yang nampak atau yang tidak nampak, Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui. Urang mah terang teh karena perkara lamun memang tos terang, bahkan pengetahuan urang teh terbatas. Mana terbatasna? Dibatasi ku jarak, dibatasi ku hahalang. Andai kata teu aya hahalang kakara kurang eta terang, tapi lamun tos terhalang maka leungitlah eta pengetahuan kurang teh. Bahkan semakin tua kurang eta nu tadi na keur masa muda mah mengetahui segala sesuatu, tapi begitu datang masa-masa tua hilanglah pengetahuan itu karena timbul anu ngaranna pikun. Jadi pengetahuan Allah meliputi segala. Nah dina ayat ieu Allah rek ngabejakeun bahwa Allah subhanahu wa ta'ala eta mengetahui karena seluruh amal perbuatan kurang sebagai manusia, baik anu terlintas di dalam hati, kemudian naik karena pikiran, kemudian dilontarkan lewat ucapan ataupun tidak. Apapun yang terlintas di dalam hati orang, Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui. Sehingga lamun orang gaduh keyakinan, orang paham bahwa Allah mengetahui meliputi karena segala-galana, maka meureunnan orang teh pasti akan timbulna kasieun ka Allah subhanahu wa ta'ala, sebab senantiasa Allah eta mengetahui. Afala tatazakkarun, maka kemudian apakah maraneh kabeh teu iman ka Allah subhanahu wa ta'ala? Allah nu maha mengetahui, Allah nu maha kuasa, Allah nu maha ngersakeun jeung saterusna, maka kunaon maraneh kabeh teu daek iman ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kaifa akhafu ma asyraktum wa la takhafuna annakum asyraktum billah. Wa kaifa akhafu ma asyraktum, jeung bagaimana saya akan merasa khawatir, merasa takut terhadap apa yang kalian sekutukan. Kalian mensekutukan Allah subhanahu wa ta'ala dengan berhala, dengan tapekong, dengan sesembahan selain Allah anu teu mere manfaat, teu mere madarat sama sekali. Bagaimana saya akan merasa takut dan khawatir? Wala takhafuna annakum asyraktum billah, jeung maraneh kabeh teu ngarasa sieun kitu ka Allah, bahwa maraneh kabeh sudah berusaha mensekutukan Allah subhanahu wa ta'ala dina ibadah, baik dina keimanan atanapi dina ibadah, malam yunazzil bihi alaikum sultanah. Sekali-kali nu diibadahan ku maraneh kabeh wahai kaum saur Nabi Ibrahim teh tidak akan memberikan apapun, baik itu hujah atanapi tanda bukti, sama sekali mual bisa mere hujah mere tanda bukti, sebab wa huwal qadiru ala kulli syai'in, anu kuasa hanya Allah subhanahu wa ta'ala terhadap semua perkara. Allah itu kuasa. Fa ayyul fariqaini haqqu bil amni, maka dari dua golongan tadi mana anu leuwih layak, leuwih pantas, leuwih pas untuk mendapatkan keselamatan? Anahnu am antum, saur Nabi Ibrahim, apakah kami atau maraneh kabeh? In kuntum ta'lamun, lamun maraneh kabeh eta nyaho bahwa anu berhak, layak, pantas akan mendapatkan keselamatan adalah kami, saur Nabi Ibrahim, maka fattabi'u, tuturkeun kami nyaeta iman ka Allah subhanahu wa ta'ala.
Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmi. Orang-orang yang beriman yang kemudian tidak mencampur adukan keimanannya tadi bidzulmin dengan kezaliman. Zalim di dia nyaeta asyirku, kesyirikan, mensekutukan Allah. Kunaon pakai bahasa zalim? Ieu bahasana bahasa umum. Kalimatna kalimah umum. Artina rek nuduhkeun bahwa tina kadzaliman eta bermacam-macam. Ngan anu panggede-gede na kadzaliman eta adalah asyirku billah, mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah syirik eta aya syirku zahir, aya syirkul khafi, aya syirik anu terang-terangan, aya syirik anu nyata, anu sabenerna eta syirik. Kemudian aya syirkul khafi, nyaeta syirik mensekutukan Allah secara tersembunyi. Seperti mana kurang ibadah umpamana lain semata-mata karena Allah, padahal kurang sholat kurang lain semata-mata karena Allah, akan tetapi karena jamaah. Wirid kurang lain semata-mata karena Allah, tapi wirid kurang semata-mata karena jalma. Zikir kurang lain semata-mata karena Allah, tapi ayat di balik eta nyaeta tujuanana hayang karena di alam ku jelema. Maka eta termasuk asyirku billah, mensekutukan Allah, perbuatan zalim, syirkul khafi. Nah nu berbahaya deui eta, dua-duana memang berbahaya. Sebab asyirkul khafi eta lamun diantep bae kadituna termasuk asyirku zahir, bisa menimbulkan karena kesyirikan anu nyata. Sebab berarti secara tidak langsung dia mengharapkan alaman atanapi pujian ti Allah, mengharapkan ridho Allah, akan tetapi dibalik eta mengharapkan pujian dan ridho daripada makhluk, mengharapkan ridho dan pujian daripada manusia, maka itu hakikatnya sama, nyaeta asyirku billah, mensekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dua-duanya berbahaya. Maka dina ibadah eta pan kudu mukhlisina lahuddin, kudu benar-benar urang ieu ikhlas karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah karena naon urang ibadah berusaha semata-mata karena Allah, karena eta bisa termasuk karena jalma anu nyampurkeun keimanan dengan kadzaliman. Jadi zalim eta nu panggede-gedena nyaeta syirik. Tapi seueur kadzaliman eta macam-macam bentukna, ngan nu panggedena sakali deui nyaeta syirik. Ulaika lahumul amn, jalma-jalma nu beriman ka Allah Subhanahu wa ta'ala, nu kemudian iman teu dicampur aduk, bersih tina kadzaliman, tina kamusyrikan, tina kasyirikan, maka eta jalma-jalma nu beriman tadi pikeun eta jalma adalah keselamatan hakiki dunia jeung akhiratna. Tapi nu jelasnya eta keselamatan di akhiratna. Wa hum muhtadun, eta jalma-jalma nu iman anu tadi teh bersih dina imana teu kacampuran ku syirik, eta jalma anu menangkeun petunjuk. Jadi kumaha eta dina pelebah iman? Dina pelebah iman teh kudu bersih. Umpamana bisa jadi karena termasuk mensekutukan Allah. Umpamana urang teu ngaitkeun urusan eta ka Allah, teu ngagantungkeun perkara eta ka Allah. Contohna begitu ditanya maneh minum obat naon ka cager, lalu dijawab ku urang teh kudu masak entos ngadahar podrek cager. Nah, eta artina teu ngagantungkeun ka Allah, kudu nama alhamdulillah wasilah ngadahar bodrek cager. Nah berarti ngagantungkeun ka Allah eta. Tapi ieu mah hukumah kami mah cageurna ku eta kitu. Nah eta ngaranna asyirku billah, mensekutukan Allah, bahkan menghilangkan Allah tina ucapan tadi termasuk asyirku billah. Laju cek urang teh eta kumaha cenah pedang, atanapi golok, atanapi keris, atanapi batu. Wah ieu mah memberikan kekuatan. Nah eta termasuk ucapan asyirku billah, mensekutukan Allah.
Tapi lamun ku urang dihubungkeun, dikaitkeun jeung digantungkeun ka Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan nyaeta lewat ieu pedang, lewat ieu golok, lewat ieu keris, lewat ieu batu. Apa tidak mampu Allah memberikan kekuatan lewat eta? Atau mampu Allah maja'al qadiru ala kulli syai'in, mampu terhadap sesuatu. Nah, lamun kurang tadi kaitkan mah memang bisa menimbulkan karena asyirku billah, mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Katakan bahaya. Padahal dina hakikat pan cek urang teh urang sok ngomong kudu maka karak dahar ya sebab gitu. Urang teu inget ka Allah nah dina hate teu inget ngucapkeun ka Allah na bae ge henteu. Padahal anu mere cak, anu mere seubeuh, anu mere seger, anu mere cager adalah Allah Subhanahu wa taala. Kudu nama Allah heula nu urang disebutkeun. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala lewat kaula tadi dahar Allah masihan seubeuh, Allah masihan seger, Allah masihan cager lewat anu tadi teh. Sebab lamun ku Allah dileungitkeun sekalipun kurang dahar dileungitkeun sebeutna anu tadi teh sebeuh-sebeuh. Bahkan leungit segerna, bahkan leungit anu ngaran cageurna lamun ku Allah teh dileungitkeun, maka ku urang teh lumpatkeun ka Allah heula di dinya mah kakarak mangga rek disebutkeun barangna, perkarana jeung saterusna. Wa tilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumihi narfa'u darajatin man nasya. Eta saur Nabi Ibrahim anu tadi teh eta hujjatuna, alasan-alasan kami, dalil-dalil kami, ayat-ayat anu menunjukkan akan kewahdaniatan Allah Subhanahu wa taala. Atainaha Ibrahim, saur Allah kami tos masihan kana eta dalil, kami tos masihan kana eta tanda bukti, kami tos masihan kana eta burhan jeung hujjah nyaeta ka Ibrahim alaihi salam ala qaumihi, untuk mengalahkan kaumnya. Sebab tadi teh kaum dina waktu harita atuh tadi teh maranehanana ngarasa sieun ongkoh kana rajana, dianggap pangeran Pak nu ngaran Namrud teh. Bahkan 400 tahun manehna pan dina mimiti sebagai raja teh nu pertama kali eta si Namrud eta maksud ieu nasab Namrud eta bin Kan'an, anak Kan'an ya, bin Sanjarib, kemudian bin Kuris, kemudian bin Ham bin Nuh ya. Namrud bin Kan'an bin Sanjarib bin Kuris bin Ham bin Nuh. Nabi Nuh ngagaduhan putra tilu, nu pertama Syah, kemudian Ham, kemudian Yafis. Nah tina Yafis eta engke Ya'juj jeung Ma'juj keturunanna. Nah zaman Nabi Ibrahim alaihi salam dilahirkeun nyaeta dina zaman kerajaan atanapi raja Namrud anu kemudian dipangerankeun. Nabi Ibrahim eta lahirna lamun tina peristiwa topan Nabi Nuh alaihi salam eta kurang lebih antara 1263 tahun jarakna tina peristiwa diturunkeun topan kemudian banjir bandang salam dunia. Nah eta jarakna 1263 tahun lahirlah Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim lahir nyaeta gaduh bapa namina Tari bin Nahur bin Saru bin Argu bin Falik bin Amir, kemudian bin Syalih, kemudian kadituna bin Syam bin Nuh. Tetap panggilna di Nabi Nuh alaihi salam. Nah lamun di zaman Nabi Adam dimimiti diciptakeun Nabi Adam alaihi salam, karena zaman dilahirkeun Nabi Ibrahim eta jarakna 3037 tahun ya, 3037 tahun berarti lamun ka urang sabaraha ayeuna eta kurang lebih 7000 kurang
7.000 tahun urang ka urang ieu ti zaman Nabi Adam alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala masih dalil, masih tanda bukti, masih petunjuk ke Nabi Ibrahim alaihissalam untuk mengalahkan kaumna. Eta Raja Namrud teh anu pertama kali raja anu make mahkota. Yang pertama kali make mahkota, raja anu pertama kali ngaku sebagai pangeran. 400 tahun manehna eta disesembah ku kaumna. Eta kan aksi Namrud ya. Sehingga dihukum nage ku Allah 400 tahun di dunia. 400 tahun diasupkeun ku Allah tia reungit kana irungna. Begitu asup kana reungit, begitu asup eta si reungit tia kana irung, kemudian kana otak di dieu 40 tahun muter si reungit tia. Di daharan kabeh otakna, di daharan kabeh dagingna, di daharan disedot gedihna. Coba bayangkan, eta dipalu, malu maneh, nenggel maneh, ngajedotkeun maneh, beurang teu bisa sarek, beuting teu bisa sarek. Masya Allah, eta 40 tahun teureun. Kemudian sampai 400 tahun kakarak tos beak nanaona dipaehan eta ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hanya ku seekor nyamuk. Kunaon eta ku Allah eta ngutus nyamuk untuk membunuh Namrud? Karena Allah izin manakala maehan jelema-jelema anu bangkawarah doang kitu ku perkara gede. Sebab engkena atuh tadi teh teu aya unsur ngaremehkeun, teu aya unsur ngahinakeun, teu aya unsur ngarendahkeun. Ari ieu mah berarti dia rendah, dia Namrud, berarti dia doang naon kudu kitu bae gitu Pak. Kurang teh. Narfa'u darajati man nasya. Kemudian kami saur Allah subhanahu wa ta'ala ngangkat ka Nabi Ibrahim alaihissalam ka jalma-jalma nu Allah ngersakeun ngangkat darajat-darajatna. Nabi Ibrahim eta makana ku Allah di dieu narfa'u darajati man nasya, diangkat darajatna jalma nu Allah kersakeun nyaeta diantawisna Nabi Ibrahim. Di keturunan Nabi Ibrahim dia jadi nabi, jadi rasul. Nabi Ibrahim alaihissalam gaduh istri pertama Saroh. Saroh ieu anak seorang putri seorang raja. Nyaeta namina Raja Harun. Raja Harun. Kemudian Nabi Ibrahim alaihissalam eta di usia 16 tahun terjadi dibakarna. Jadi dakwahna eta masih muda. Urang mah 16 tahun atuh pinterna urang teh di zaman ayeuna ngopean kana HP. Nabi Ibrahim tos dakwah anu sampai artina berhadapan jeung hidup atau mati. Nabi Ibrahim sebab anu ngahajar kana kapekong berhala anu aya di tempat sesembahanana nu ngalawan kana Namrud teh. Usia 16 tahun. Kemudian ceritana Nabi Ibrahim alaihissalam ketika dibakar di usia 16 tahun eta malaikat angin datang. Cek malaikat angin teh kumaha lamun seuneun atuh kami ditiup lewat angin supaya hariber kabeh. Cek Nabi Ibrahim ulah aing mah teu butuh. Kemudian datang deui malaikat cai. Cek malaikat cai kumaha lamun kami diturunkeun hujan gede supaya langsung pareu. Ulah mah teu butuh kana kitu. Kemudian datang di sampai terakhir malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril, wahai Ibrahim, apakah Anda itu butuh bantuan saya? Cek Nabi Ibrahim, lamun kaula butuh ka anjeun berarti tadi bae atuh mendingan tadi bae. Kaula teu butuh. Anu kaula butuh nyaeta kaula butuh Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbi Allah, cukup Allah bae nu nulungan. Tos Allah matrangeun ieu kitu cek Nabi Ibrahim teh. Oh tingkat keimanan tos dahsyat eta, tos bener-bener muhsinin, ihsanna luar biasa. Nah, urang lamun sampai bisa kitu atuh moal teurak kunaon ge. Lamun tos kitu sebab moal karasa sanajan teurak ge. Sebab hate urang jeung pikiran urang ka Allah. Kunaon kakarak disuntik bae ge urang pantos au-auan. Karena tadi teh urang ieu atuh tadi dina masalah nu kitu
non secara tingkat tinggi atau jang jauh ke tingkat rendah bae urang teh can bisa menanganina. Tak kemudian eta Nabi Ibrahim begitu ngajawab ka malaikat Jibril gitu, kemudian iblis datang ka Namrud jeung kana tentara-tentarana jeung iblis teh ieu karena seuneuna gede meunang ngumpulkeun sabulan. Coba bayangkeun kaumna ribuan ngumpulkeun kayu sabulaneun dikumpulkeun eta kayu yang meuleum hiji jelema nu usiana 16 tahun. Aku mah gedur-gedur seuneuna teh apaan sehingga aya nu karunyaeun aya nu hewaeun mah malah ilu niupan nyaeta nu ngaran cak-cak. Eta si cak-cak teh apan malah niupan eta supaya manehna eta supaya seuneuna tambah kegedean. Cak-cak teh maka disunahkeun pan cak-cak mah dibunuh. Nya eta wasilahna. Datang deui nu ngaran kodok bangkong, cek bangkong teh bari mawa cai disusukan kemudian ditiupkeun atuh teh nyampe-nyampe acan kana seuneuna. Tapi eta ku Allah dihargakeun. Dapat penghargaan eta si sakadang kodok sakadang bangkong teh. Cek kodok teh sekalipun kaula teu bisa mareuman minimal aya usaha. Maka usahana eta kodok tadi teh diberi penghargaan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang ieu ngaji teu bisa-bisa atuh teu nanaon. Teu nanaon, tapi penghargaan ti Allah ada usahana. Nya usahana. Ieu mah usaha teu daek hayang langsung bisa di mana oleh. Ya. Atuh tadi teh usahana urang tos berusaha yang busuk teu busuk bae. Usahana dinilai ku Allah. Sekecil apapun usaha baik kurang teh ku Allah bakal diberi penghargaan. Buktina kodok diberi penghargaan ku Allah maka teu beunang kurang teh maean kodok tanpa darurat. Ya teu darurat mah atuh tadi teh teu beunang kurang teh maean kodok bangkong. Tapi lamun darurat atuh teu naon aya perlu umpamana. Tapi lamun ngahaja-haja mah tadi ulah. Sebab tadi teh penghargaan ti Allah Subhanahu wa taala kana sakadang eta kodok jeung bangkong. Tapi lamun ku urang mah pan begitu ditewak dibantingkeun kana galengan jebret teh pae banyak kok teh bangkong teh. Padahal luar biasa eta dihormat dimuliakeun ku Allah. Nabi Ibrahim nikah sareng Sarah. Sarah ieu anak putri seorang raja namina Haran. Kemudian tina Siti Sarah santosna nikah sareng Sarah teu gaduh anak bae sampai usia 80 tahun. Siti Sarah na gaduh usia 80 tahun teu gaduh anak bae. Cek Siti Sarah kaula gaduh dulur. Artina gaduh dulur dianggap dulur eta lamun ieu mah CS lah. Didinya disebutkeun jariah tapi CS na. Ia wanita anu terjaga, wanita anu terpelihara, wanita anu luar biasa bisa ngajaga karena harga dirina, karena martabatna, karena kehormatanana. Nya eta namina Hajar. Eta Hajar menang masihan nya eta Sarah. Sarah eta istri Nabi Ibrahim. Saur Sarah karena kaula ieu teu ngandung bae, teu hamil bae, teu gaduh anak bae, anjeun nikah bae jeung Hajar. Akhirna nikah sareng Hajar. Begitu nikah sareng Hajar dua-duana hamil. Dua-duana hamil. Nu pertama lahir nya eta Nabiullah Ismail di Siti Hajar. Kemudian Siti Sarah di usia 80 tahun lamun ayeuna mah tos nini kitu tos parareot laju meureun ngalempitna bae ge atuh kulitna tos narempel jeung tulang jeung ngaran peot ieu gitu. Tapi ieu mah atuh masih heran keneh Siti Sarah usia 80 tahun teh masih biang keneh lamun datang ka Cilanggar eta Siti Sarah dina usia 80 tahun maka nu panggelis-gelisna di Pandeglang teu ngerehkeun. Bahkan lain di Pandeglang, meureun sa Jawa Barat, bahkan sa Indonesia tercantik no luar biasa. Usia 80 tahun. Coba ayeuna usia 50 tahun pan untuk dihareup tos teu ayaan.
Jadi begitu seri katempo kurang teh doang mah lampir. Usia 80 pan ayeuna tos doang mah lampir kabeh. Nu lalaki nu bikangna. Tapi ieu Siti Sarah luar biasa. Akhirna hamil duanana, kemudian Nabi Ismail ti heula, terus di Siti Sarah lahirlah Nabi Ishak alaihi salam. Nah, Nabi Ishak alaihi salam eta berarti bin Ibrahim alaihi salam. Gaduh istri Nabi Ishak teh. Ya gaduh istri, nami istrina Ribqah bintu Tanwil. Ribqah bintu Tanwil. Eta nami istri daripada Nabiullah Ishak alaihi salam. Kemudian lahirlah ti Nabi Ishak teh anu lewat Ribqah binti Tanwil nyaeta Yakub sareng Isok. Aya nu nyebut Is, aya nu nyebut Isok. Nah, anu kakakna nyaeta Yakub, adina nyaeta Is. Tapi di jero rahim ibuna nyaeta di jero Ribqah eta terjadi perdebatan. Pasea eta di kakak teh. Di jero beuteung rek lahir teh. Cek Isok, cek Isok Yakub, lamun maneh lahir ti heula maka ku kami bakal diacak-acak ieu beuteung ibu. Coba diancam eta. Bakal diacak-acak. Tapi lamun maneh ngelehkeun maneh kaulah heula nu kaluarna maka ibu salamet. Coba di jero eta tos ngancam kitu. Nu akhirna karena karunya ka indung atuh tadi teh Yakub ngelehkeun maneh. Lahirlah ti heula Isok, kemudian Yakub. Nah, maka disebut Yakub, artinya santos Isok kakarak Yakub lahir. Gitu. Nah, Yakub kemudian nikah. Nikah pertama sareng anu namina Lia. Jadi aya teh diurang nami Lia. Ayanya eta nami Lia. Lia eta istri pertamana Nabi Yakub alaihissalam. Kemudian Lia eta maot diganti ku dulurna ngaranna nyaeta Rohil. Rohil jadi berarti semacam turun lanjang atau Nabi naik ranjang. Ieu anak dua-duana anak daripada Laban. Ngaran bapana Laban. Nah, santosna itu tanda-tanda bahwa lahir keturunan jadi nabi, jadi rasul. Ti Hajar lahirlah Ismail, kemudian ti Nabiullah Ismail kahandap lahirlah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun ti Yakub lahir eta keturunan-keturunanna nyaeta seperti Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Hud, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa jeung saterusna seueur. Jadi wafat, nah kemudian wafat tah ceritana nu namina Sarah. Sarah wafat dikubur di Syam. Lamun Siti Hajar wafat nyata di Mekah, dikubur di Hijr Ismail. Jadi ngaran Hijr Ismail eta loba para nabi, para rasul nu wafat dikubur di dinya. Teu sembarangan eta Hijr Ismail teh. Urang terang dengan Hijr Ismail sapotong bangunan kemudian deket Ka'bah, padahal eta didinya kunaon dikubur para nabi para rasul seueur termasuk daripada ibu Nabiullah Ismail alaihissalam dikubur di Hijr Ismail. Maka lamun didinya eta urang anu terang mah sekalian hadarati sayyidatina Hajar alaihassalam al-Fatihah. Urang tapi jang jauh jarang-jarang eta terang. Eta kapanggihna tina sejarah, tina tarikh kapanggihna. Kemudian Nabi Ibrahim eta salian nikah sareng Siti Sarah, nikah sareng Siti Hajar, nikah deui nyaeta sareng tina keturunan Kan'aniyin, kaum Kan'aniyin. Ngaranna Qatur ibnu Yakton. Qatur ibnu Yakton eta istri anu katilu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Didinya gaduh keturunan genep. Anu pertama ngaranna Yakshan, kemudian anu kadua Zamron, anu katilu Mudan, anu kaopat Mud, anu kalima Asyik, kemudian anu kagenep ngaranna Wasyuh. Eta genep.
berarti tadi jeung Ismail jeung Yakub jadi tambahna genep 8 ya, 8. Kemudian nikah deui Nabi Ibrahim alaihissalam jeung hiji wanita keturunan Arab namina eta Hajun. Aya menyebutkeun Hujun, makanya di ati Mekah aya ngaranna hiji tempat Hujun. Aya eta Hujun bintu Uhaid. Hujun bintu Uhaid, ngaran istri daripada Nabiullah Ibrahim. Lahirlah 5 anak lalaki sadayana. Nu pertama Kisan, anu kadua Furuh, anu katilu Uhaim, anu kaopat Luton, anu kalima Nafis. Berarti jumlah tina keturunan Nabiullah Ibrahim alaihissalam adalah 13 orang. Termasuk tadi Yakub, tina Yakub lahir tina Ishak lahir nabi usanesna, termasuk Nabi Yakub, Nabi Yakub, Nabi Yusuf jeung saterusna. Maka di dieu narfa'u darajati man nasya, kami ngangkat ka jalma nu kami ngersakeun kana derajat. Inna rabbaka hakimun alim, sanyana pangeran anjeun hakimun bijaksana dina dadamelanana, alimun tur kuningan ka makhluk-makhlukna sadayana. Teu aya anu katinggaleun cacing nu di jero tanah umpamana, kemudian naon bae perkara nu di jero tanah nu urang teu nyaho Allah mah terangeun. Atanapi perkara nu aya di luhur tatangkalan urang mah teu nyaho Allah mah terangeun. Atanapi perkara anu aya di luhur udara urang teu terang Allah terangeun. Nah Allah ya terangeun kana sagala dadamelanana, kana sagala makhluk. Nah wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Jeung kami saur Allah Subhanahu wa taala masihan ka Nabi Ibrahim alaihissalam nyaeta keturunan pertama Ishaq, nu kaduana Yaqub. Dina Nabi Ishaq lahirlah Nabi Yaqub. Kullan minhuma hadaina, dua-duana ku kami dipasihan hidayah. Wa Nuhan hadaina min qabl, samemeh Nabi Ishaq, samemeh Nabi Yakub, bahkan samemeh Nabi Ibrahim, kami tos masihan hidayah ka Nabi Nuh alaihi salam. Wa min dzurriyyatihi, jeung tina keturunan Nabi Nuh alaihi salam nyaeta Daud wa Sulaiman. Tina keturunan Nuh ieu nyaeta Daud wa Sulaiman. Wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun. Ngaran-ngaran aslina, ya ngaran-ngaran aslina. Ayub eta ibnu Amus bin Rajih bin Is bin Ishaq. Berarti karena Nabi Ishaqnya Nabi non tadi Nabi Ayub. Nabi Ayub eta ngaran lamun nasabna Ayub bin Amus bin Razih bin Is bin Ishaq. Musa, nah Musa bin Imran bin Yashar bin Lawi bin Yakub. Karena Yakub tadi. Lamun tadi karena Ishaq, iya karena Yakub. Lamun Harun nyaeta dulurna Nabi Musa, beda 1 tahun. Kolotan Nabi Harun. Kemudian Ilyas, lamun Ilyas mah bin Yasin bin Fanhas bin Izar bin Harun bin Imran. Kanabi Harun tadinya, Kanabi Harun bin Imran. Berarti Nabi Ilyas bin Yasin bin Fanhas bin Izar bin Harun bin Imran. Lamun Ilyasa eta santosna Nabi Ilyas. Ya Ilyas sama bin Ukhtub bin Azuz. Bin Ukhtub bin Azuz eta Nabiullah Ilyas. Nabiullah Ilyasa. Lamun Yunus ibnu Matan. Yunus bin Matan. Nah, bin Matan. Nah eta keturunan Nabiullah Ibrahim alaihissalam jadi nabi, jadi rasul sesuai sareng dautan Allah narfa'u darajati man nasya wa wahabna lahu Ishaqa jeung saterusna. Wa kadzalika najzil muhsinin, eta balasan ti kami nya anu tadi teh pamere-pamere karunia anugerah ka Nabi Ibrahim anu sakitu gedena, eta balasan
kajalma-jalma anu benar-benar berbuat baik. Jadi di dia kunon bahasana muhsinin. Sebab lamun ngan saukur mukmin, ngan saukur Islam eta henteu sampai kana tingkat ihsan moal ngajadikeun pati deukeut jeung Allah. Sehingga Nabi Ibrahim eta di dieu najzil muhsinin. Sebab benar-benar Nabi Ibrahim heula ka Allah Subhanahu wa taala ihsan. Ihsan eta anta'budallah ka'annaka tarahu. Menyembah Allah seakan-akan memang ningali langsung ke Allah teh. Fa illam takun tara fa innahu yaraka. Lamun urang teh benar-benar secara hakiki bisa memang ningali ke Allah, tapi yakinkeun bahwa Allah teh anu ningali ka urang. Tah Nabi Ibrahim kana tingkatan eta sehingga disebutna muhsinin, ihsan. Jadi urang ieu andai kata urang tos iman ka Allah, urang tos iman ka Rasulullah, urang berarti tos sebagai orang muslim. Kemudian ulah eureun di dinya kudu aya dina hate urang terus-terusan merasa dipantau, diperhatikeun, didenge, ditingali, diuningakeun Allah Subhanahu wa taala. Maka lamun urang tos model kitu dina segala aktivitas urang, baik urang teh keur lempang, urang keur usaha, urang keur dagang, urang keur kumaha bae, ngarasa terus menerus diperhatikeun, ditingali ku Allah Subhanahu wa taala, didangu ku Allah Subhanahu wa taala, berarti urang ieu tos ihsan. Jadi dina hate Allah bae, Allah keur ningalikeun, Allah keur ngadangukeun, Allah keur ningalikeun, Allah keur nguningakeun. Jeung saturna hate terus kitu bae. Nah, lamun tos gitu, maka engke bisa urang teh lain ngan saukur di jero salat. Urang mapan di jero salat tadi teu ngarasa, kadang komo di luar salat. Urang ngarasa bebas, doang-doang teh diperhatikeun ku Allah teh. Ya, teh diperhatikeun ku Allah, teh ditingali ku Allah, teh didangu ku Allah sehingga sakadaek-daek urang. Nah, eta mah kakara tingkatan iman Islam. Encan karena tingkatan ihsan. Tingkatan ihsan ieu insyaallah anu ngajadikeun jalma diangkat ngajadi wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Kabeh para wali eta dina segala praktekna adalah ihsan. Para wali teh, para ulama-ulama anu deukeut sareng Allah eta jal ulama anu tos ihsan anu dipraktekkeun. Nyaeta ngarasa terus-terusan diperhatikeun, didangu, diuningan ku Allah Subhanahu wa taala. Tah urang belajar seperti kitu. Keur kumaha bae posisina. Kalau mau urang keur salat mah, kalau mau urang keur zikir, kudu berusaha merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kudu berusaha. Iya mah urang teh daek usaha. Tadi teh andai kata teu bisa, ari tos usaha Allah masihan penghargaan ka urang. Nah urang mapan ngarasa bakal hirup saterusna bae. Ya urang teh. Makana di urang ieu pemuda-pemuda can pati dararaek kana ngaji. Can pati dararaek ngisi masjid. Yang kaya-kayanya seperti akan lama keneh hidupnya. Padahal ngaran maot teh seperti naon seperti tangkal awi. Pan aya nu leutik keneh tos dituar, ngaranna iwung. Paeh pan nya. Aya nu setengah dialah, aya nu tos kolot, karak dituar. Tapi paeh-paeh keneh ujungna mah. Ujungna mah paeh-paeh keneh. Lamun diibaratkeun mah kadaharan teh pan ngaranna macam-macam, rasana macam-macam. Aya pais, aya bolu, aya gogodo, aya rangginang, aya ranggining. Terus naon deui? Aya lapis, aya gehu, aya loba kadaharan, macam-macam ngaranna, macam-macam rasana. Eta si kadaharan teh. Tapi begitu diasupkeun ku urang teh ieu kana sumut urang, kana mulut urang, kemudian asup kana tikoro, begitu datang kana beuteung diproses ta eta kabeh kadaharan teh. Begitu beres diproses keluar nama kabeh sarua. Bentukna sarua, ngaranna sarua. Bahkan begitu gede pan teu aya nu dek ngaku. Eta bolu saha. Ya.
teh nu daek ngaku. Tapi begitu keluar mah sarua eta seragam. Ngaranna seragam nya eta tai. Ya, seragam ngaranna mah. Padahal keur can diasupkeun mah ngaranna beda-beda. Nah, urang ieu kan aktivitas ya, aya sebagai ngurus sebagai petani ikan, aya sebagai petani sawah, kebon jeung saterusna, aya nu di kantor, aya nu guru, aya nu DPR, aya nu pejabat, aya nu kiai, aya nu segala macem. Tapi begitu datang anu ngaran hiji teh maot, kemudian di pandianana sarua, kemudian di kapanan dibungkus sarua, diasupkeun kana kubur sarua, jadi bangke sarua ngaranna mah ieu. Seperti gitulah seperti tai. Kira urang teh mikiran ieu kadaharan nu araya. Kadaharan ge bisa dipikiran ku jalma anu ihsan ka Allah. Anu bener-bener ngarasa diperhatikeun ku Allah, anu bener-bener ngarasa didenge ku Allah, diuninga ku Allah. Kadaharan eta menjadi naon istilahna pelajaran ka urang. Boleh pejabat artinya aktivitas profesi kurang teh beda-beda, tapi ujung nama nyaeta ngaranna kabeh lamun tos asup ka kubur ngaranna bangke mayit. Seperti lamun tos asup kana beuteng diproses keluar nama sarua, bauna sarua ngaranna tai. Sarua gitu. Maka urang eta seperti gitu. Urang kudu dipikiran. Jadi lamun kurang kedek ibadah semangatan kurang gitu lewat cara gitu. Engkena bakal semangat deui, daek mikir deui, daek wirid deui, daek ngadeukeut deui ka Allah terus jeung kitu bae. Sebab tadi teh iraha-iraha kurang bakal seperti kitu. Nah mudah-mudahan pas ya kurang dina jam salapan, kurang cekapkeun heula. Mudah-mudahan manfaat ka urang sadayana, kahayang mah urang teh dipanjangkeun umur, sadayana kalian sehat walafiat. Mudah-mudahan aya nu sampai dina yaumil kiamah kitu nya umurna teh sehingga hirupna sorangan diculak teuteum. Dan ngabaturan. Mudah-mudahan sehat sadayana, kemudian dipasihan dari siang halal berkah. Semakin jadi ngaji eta semakin sedikit semakin pahalana gede kan. Semakin loba semakin teu pararuguh deui. Tapi memang secara ilmu bagus. Jadi ieu kan ujianna gede ya. Nyeun kadang nyeun sangeung siehnya wah ieu dararata kemana moal. Sebab aya nu hajatan, aya nu ieu, aya nu itu. Di pikiran kusin kuring lamun kitu mah dia Haji Saipul ngaji dia lain karena Allah tapi karena jamaah. Haji Saipul mah arek aya sapotong jelema tadi di huluna doang umpama ngaji. Gitu nya. Ieu sapotong kira mah ngaji wae. Adu dina malam Ahad mah. Ngaji bae. Ngajina doang kieu bae. Eta mah didengekeun teh, mangga teu didengekeun mangga sebab teu leungit. Oh, teu leungit munggo Allah Subhanahu wa taala mah. Insyaallah ulah eureun ngaji bae kan. Nya dadang terus ngaji bae. Sanajan teu bisa-bisa ge ngaji bae eta usaha ngaji di sana ge ya nganggan cenah ge paranas tiris ka ngaji paranas tiris ge coba ayeuna paranas tiris di ditu terosanya nu terosa ya paranas tiris biasa paranas tiris ayeuna umpama lamun di ditu di imah pae itu dari arah aditnya mah pae aku cenah dadan paranas tiris berangkat bae ngaji malaikat di jero ya karena ngaji ingat ka ieu nya ka Allah ya madanya adan doang sah pokok dadan engke mah kurang kan arab ingat engke mah atuh keur kumaha bae nya geus ingat bae ka Allah arek ngomong supaya kajaga adan bangun ingat eta ngaranna masih belang bentong jadi ngaranna Edan Eling campur yang iksan tapi tos bagus daripada sama sekali tos bagus minimal kayak berusaha lah berusaha sebaik-baik ibadah
manakala merasa diperhatikan ku Allah. Sekian dan terima kasih. Hapunten tina segala salah kurangna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم صل على سيدنا محمد الأولين والآخرين وبارك وسلم يا رب من كل صحابة سيدنا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي حمدا يا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظمتك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتفرجنا بها السيئات وترفعنا بها مكان الدرجات وتبلغنا بها من جميع الخيرات في الحياة والممات اللهم احفظنا فهم النبيين وحفظ المرسلين والهم الملائكة والمقربين اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بالشمس اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا التقوى جميلا بالعافية اللهم واسع علينا الدنيا وزرنا فيها اللهم جاوبنا على هذه الحال وسلمنا من فتح القلم والقلم اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب القوة وأبواب الرزق وأبواب الصحة وأبواب العافية والجنة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا ومن عذاب الآخرة واصرف عنا بهذا القرآن العظيم والقرآن الكريم عذاب الدنيا وعذاب الآخرة غفر الله لنا وللمؤمنين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنا خاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الوهاب ربنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا وهدنا إلى صراط المستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم آمين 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 آمين. وآخر دعواهم الحمد